Desa mana itu? Desa naon? Desa mana? Cigalontang. Desa. Desa. Heula Mang Bola itu. Tang. Ka urang Cigalontang, ka urang Ciomean. Halo guys, salam dari Bang Bolai. Ngaco langit. Tadi Petei Pugur. Dari Petei Pugur gitu. Anjing ngajawab dengan gitu. Wah, itu jelas mah. Bantu like, comment, share, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Sampur. Ya guys, nuju jalan-jalan, nuju badai ngopi bareng sareng Mang Bolai, sareng Pak Ketu. Sareng Olai, Sareng Bandar Olai. Awewe ieu teh nyebut nama kamari teh geus boga genep kabogohna teh cenah. Tapi ngadengekeun, ngadenge mah diputuskeun teuing si ieu nu diputuskeun teuing awewe mah teu mungkin diputuskeun ku si ieu. Gitu masuk gitu. Urang mana wae kamari teh awewe teh lae, orang Bandung nya. Orang naon? Orang orang Kediri awena teh kamari teh. Nya anu sok cetan. Tengah peuting nih nelpon teh jam 2, jam 4 lagu batur sare. Si mana gedor anjing ah. Mang Bolai teh namanya teh wis di mana tuh? Terus di mana namanya teh Mang Bolai teh? Kulon. Di kulon di mana? Di mana? Di masjid. Masjid. Kenapa pangaosan? Pas gaya anu ya. Nah, Sok atuh ngobrol. Ngobrol atuh ngobrol. ngobrol naon? Ah bebas kumaha. Perkenalkeun atuh nepangkeun ieu teh saha, ieu teh saha, orang mana, asli di mana. Sok. Nepangkeun nami Nepangkeun abdi. gitu. Nepangkeun itu sareng saha nami teh? Olai. Olai. Asli di Olai mana? Cemong. Olai Cemong. Asli di mana Mang Olai Cemong teh? Petei Pugur. Petei Pugur. Aduh. Ayeuna teh Mang Bolai teh lahir asli ti dieu gitu. Iya. Asli orang Cigalontang ya. Cigalontang. Cigalontang desa mana teh? Desa Desa naon? Mangerang. Desa mana itu? Desa naon? Desa mana? Eta? Cigalontang. Desa. Desa, kecamatan Cigalontang mah. Kecamatan. Oh, desa. Namanya. Desa naon? Lengkong Jaya apa Lengkong Lengkong Jaya. Negara? Lengkong Jaya. Atau Nutrisari? Lengkong Jaya ke sana. Heeh. Ah, Mang Olai teh kelahiran tahun sabaraha Mang Olai teh? Duh kata apa lah. Apa atuh da teu apa? Banyak. Da kolot atuh da teu apa. Lahir tahun sabaraha? Oh, apa? Anjing, apa? Oh, umuran gitu. Disensor ya umurnya gitu. Heeh. Apa? Oh, ada apa? Mang Bolai mah Kawin urang sama keneh. Ari ka Bogor sabaraha ayeuna? Teu. Heuh. Henteu. Kamari mah ningalin posting. Sok mani disunatan sia. Urang mau nanya we, mending jujur mending keneh kumaha? Eta baru sebelain tuh atuh. Oh, orang sebelah. Si kurang tanyakeun ku aing kalau sebelah. Ka Bogor oleh dipapai ku aing mah. Sok. Gua nu noong kata. Kayak orang Kediri ke Bogor teh orang wah orang mana nih? Enggak asal manggil nomor pan sih mah. Jadi Jadi Mang Olai teh sekolah tamatan SD. Apa saha? Apa? Aduh. Jadi Bojong Nangka we gitu sekolah teh mulai teh. MTS apa SMP Bojong Nangka teh? SMTS nya. MTS. MTS Madrasah Sanawiyah nya. TS pada do. Aduh, ada Murtado. SMK. SMK, SM, SMP. Nah, Ujian seberapa kali deh, Tila? Ujian Sekali we. Sekali aja. Sekalinya. Sekalinya ujian teh. Oh. Anjing. Aing keur Ngobrol atau ngobrol salam-salam. Salam-salam ta ka, Iya, ka orang Cigalontang gitu salamna ka orang Ciomean, ka rekan-rekan sa sakola dulu sekelas, sa Seangkatan. iya, seangkatan, Ka Seperjuangan lah. perjuangan. Rekan-rekan seangkatan, ka alumni, Eh, tunggu salam. dicuri. Yo yo. Yo yo. Ka rekan-rekan dengekeun, dengekeun. Ka rekan-rekan seangkatan ka Tony gitu ka Ali sok. Guru. Sok. Aing ke di bere. Jadi Tah keluar sekolah ka mana? Beres SMP teh tamat tapi kelas 3. Tamat. Heeh. Tapi ngalaman teu ujian praktek malar Yasin, Waqiah, Tabarok. Ngalaman. Ngalaman kerja man tos tararusan nya. Zaman. Lulusan MTS. Nalar naon tah, bagian nalar naon tah harita. Lulusan MTS Bojong Nangka mah kopeah ge seperti kieu. Lain bagian nalar naon teh heula teh. Ayanya Amsila Aswaja nya. Lain nu maneh-maneh ini si ieu gitu, di si ieu bagian nalar naon. Bagian nalar naon. Kalau Bang Pirli. Pikir kata lah itu. Kalau Bang Pirli aja surat kulhu anjing cenah si ieu. Eta lagi bagian nalar lagi si Dede mah. Al Ikhlas. Salam-salam heula. Salam-salam heula Mang Bola itu. Ka urang Cigalontang, ka urang Ciomean. Halo guys, salam dari Bang Bolai. Langit. Dari PT Pugur. Dari PT Pugur gitu. Gitu atuh sok. Salam-salam rekan-rekan, rekan-rekan PT Cigalontang, salam-salam heula atuh. Sok dah. Hade bas hade ge, hade mah ku basa, goreng mah ku minyak, nya. Gitu heeh. Oke ya, nasi lempeng atuh. Bang Bolai tah gitu. Tempo untung we. Sok salam-salam. Assalamualaikum heula. Ari baheula dilahirkeun Mang Olai bari keur bari diuk bari sare mama. Hah? Dibuka apa? Apa deuna keur diuk mah jojodok baheula. Oh cenah mah jeung lain tina parantina cenah nya. Keluar teh. Sok sok salam-salam heula atuh. Salam-salam heula, salam-salam heula ya. Salam TPC sok. Heeh. Sok. Assalamualaikum. Geus nu geus mah tong di pikiran enak mah sok salam-salam. Assalamualaikum heula, assalamualaikum. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lajengkeun. Para hadirin. Rahimakumullah. Sok. Salam. Salam-salam atuh ka rekan-rekan. Guru atuh. Aya di Cigalontang. Sok mikir heula. Salam-salam ke orang Cigalontang, ka Desa Lengkong Jaya, ka alumni abis sakola SMP, kitu seangkatan. Ka orang Ciomean. Pas dititah nalar digebugan. Heula teh sia teh dah. Balik deui ka dinya nalar teh kitu teh. Karena ngalakon. Oh, sigana can ngopi tuh, can aya bahan ieu kopi heula. Kopi heula ieu. Sok bari ngopi. Bari ngopi ya? Kopi heula, kopi heula. Santai. Santai. Kumaha? Assalamualaikum. Assalamualaikum heula. Assalamualaikum heula, assalamualaikum heula. Engang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin gitu. Salam-salam. Rahimakumullah. Urang ngopi kasadayana ngopi dulu, urang ngopi dulu, sareng pandiana geus kitu sia mah. Rokok seueur keneh. Ketua Bung Toto gitu. Alah, amis. Ini saya. Oh, tetep bae lah. Heeh, bae. Masih di pulangan. Iya, iya. Santai, santai. Santai, santai. Ini kalau sama tuh kocekan. Bingung-bingung ngobrol Mang Bola. Alhamdulillah nya biasa tepang nya. Urang ngopi ngobrol nya. Aduh. Aduh. Mang Bola teh keluar SMP teh langsung ke mana dulu teh? Damel. Damel. Ke mana damelna? Sukabumi nya. Di mana? Sing tarik atuh. Sing tarik. Jakarta. Di mana Jakartana? Oh, bener lila sih di Jakarta. Hah? Jakarta Utara. Oh. Bandung Utara. Hah? Bandung Utara. Utara. Hah? Palmerah Utara. Oh, Palmerah Utara. Oh, bener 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 lila di Jakarta. Damel naon? Damel naon? Biasa dagang karitu. Dagang balon. Ah gitu. Dagang naon? Dagang cai. Dagang alah sia. Dagang cai. Cai angkut sih anjing heula bener. Cai naon ieu? Putih. Angkut. Zaman arput. Arab putih, astagfirullah. Ngan loba diinum mah jadi bener kieu. Jadi loba diinuman, jadi sigana mah loba diinuman. Ari bati aya ari jenis eueuh meureun kitu nya. Heeh. Saur mah cenah seueur dipalakan ku preman cenah Bang Bola teh. Lami dulu teh di Jakarta teh di Palmerah Utara teh. Naon cenah eta teh? Gitu, dagang. Sabaraha sasih sabaraha tahun? Sebulan lebih. Sebulan. Ih, lami pisan atuh nya. Setahun mah sebulan. Terus kenging naon sebulan lebih teh usaha teh. Gitu we. Anjing ngajawab dengan kitu we. Kitu we ditanya. Wah, itu jelas mah. Salam ulah. Salam salam ulah. Salam jeke. Rokok ya, rokok. Sok sok. Iya. Sok. Nah, iya enak enak. Terus terus. Naon atuh? Nyeuseuk. Meme. Jadi ta dirinya terus dirinya teh ka mana mulai teh di Palmerah Utara teh? Di lembur aja nih. Oh teu acan damel deui. Acan. Cenah saurna terus kantos nyukur cenah. Henteu. Akhirnya jadi pengawasan, berarti Ayo, jadi ustad, pengawasan da meureunanya. Ada ayam meureunna jang sorangan-sorangan wae mah meureunna urang meureunna da angkatan MTS Al Hidayah meureunna aya meureunna cokotan-cokotanana meureunna nya. Heeh bener bener kudu dibuktikeun nya. Heeh terus kumaha tah? Geus kieu we lain mah neangan bi hayam bikang ku aing dibere 10.000 anjing. Kadek ngomong wae mare. Karena hayam bikang lah aing budak anjing. Bila perlu jagona aya di tukangnya mah. Tuh bae. Diundang we goblok. Asia ketua ngamuk kumaha? Aing Request jadi ketua teh. Lah kopeahna tuh panik lu muncul lah kopeah. Oh, aduh kumaha ieu teh parah ieu teh. Lompat ke Jakarta dagang arpun. Loba di inuman jadi jeprut. Sigana jeung botol na sigana diinumna. Asa gulung ieu pamali tah. Tah terus Mang Bolai teh asli na teu apal umur sorangan gitu nya teu apa berarti pas ke sakola Lahiran 74 sih mah nya. Dek, 74 lahir deh. 77 sigana tuh jeung Vespa Super. 74 77. Hah? Sekolah lulusan tahun sabaraha? Salam buru. Lai. Nah, siga teh yang biru kiai mah. Ku aing dibere hayam bikang. Oh, kakak celung teh. Anjing meningkat PA kieu. Dilaporkeun ku aing coba geura. Diajar. Hayam bikang mah apal. Nggak usah joget deh. Panik, panik. Nggak joget joget joget. Oh anjing deh. Oh musikan bro. Geus lah. Anjing. Sekolah di mana di kawan usaha. Tapi resep tuh sebenarnya. Ngopi lah. Tong di video kieu tapi antep. Heeh, ieu keun. Kumaha lai? Kalem lai ulah ulah panik da moal di moal di Mungkin dilaporkeun ka guru wae. Lah, ini jadi teu ngomong. Nya kitu we, kitu we nah. Udah biasa ge teu kieu ngobrol soal ieu teh. Ieu dibool ceuli. Jangan demam panggung. Dede maksudnya ieu pan ditanya ku si Bung teh, Dede kalau sekolah teh mah teu. Ayeuna menang bantuan teh. Dede menang bantuan teh ayeuna. Mana yang boga duit tuh? Menang bantuan teh ayeuna maneh ti pemerintah. Henteu, boga KTP kakak. KTP boga. Curiji KTP na. Hari pamajikan? Can boga. Oh, malah menang ican boga. Kalem, ulah grogi, kalem nyantai nyantai nyali. Wah, bener deg-degan euy. Siap ke caina kompan. Jangan impus. Ngopi lah tuh Mang Boleh teh ngopi. Ngopi lah, ngopi heula. Anu pisang tiis kieu mana teh kumaha ieu teh. Bias, bias. Iya, iya amannya bahaya ya mah. Tidak ada marek YouTuber bukan duit. Geroan paham. Paham geroan paham. Di lasernya. Ih, goblok euy. Iya, mah. Mana cagel? Kunaon ieu mana? Meuni soal goblok meuni ciut kieu sia nya ngarepan kamera. Aing kumaha ieu? Astagfirullahaladzim. Ieu Ieu parah. Naon deh. Yang harapan kamera mani ciut kieu beak tingali. Barudak mah raya. 7 kilo anjing eueuh. 7 kilo turun lagi. Aduh, bias kesang kabujur. Sok. Kumaha mulai teh. Damang. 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 Raga jasmani damang Mang Bolai Terus teh. nuang naon ieu teh bisa kieu kieu Mang Bolai teh. Geumpeur. Geumpeur. Arek kada paracetamol. Ah, anu papanku Kang Pajar teh geuningan ieu nya. Geumpeur. Ongkos kita yang panggih cenah. Kamari mah ngobrol ka urang teh. Kumaha cenah? Kumaha cenah? Ari eta teh cenah anu ti didinya cenah anu ti naon legok cenah anu sok di Bandung teh tuh cenah nya. Sok di mana eta cenah? Berembukna cenah kan ngomongna gitu. Bener teh. Nah, ayeuna geus penak kitu nya. Ayeuna geus penak. Hayang panggih cenah euy. Teh sok teleponan urang mah. Nya tuh. Abi geus sok video call mah mungkin cenah. Wah, nya. Sok ayeuna Mang Bolai nya. Tah ayeuna geus datang. Aya tuh abi geus datang ka dieu ti Bandung. Ti Bandung jauh-jauh datang ka dieu. Jauh-jauh ka dieu. Manggihan di dinya. Ka Cigalontang, ka Putih Pugur. Tah, kumaha menakan Mang Bolai, Mang Bolai na kalakah. Sapias kieu Mang Bolai teh kunaon atuh Mang Bolai sok curhat, curhat kumaha. Jadi Mang Bolai teh kumaha? Oh, geumpeur. Di Bandung jauh-jauh datang ka dieu, ngan lamun maneh teu ngomong wae cenah rek dibawa ke Bandung sekalian. Nya di turunkeun di nagreg ge. Rek kumaha? Nya bak angenna tuh. Bener lah, balik teuing deg-degan. Tuh, assalamualaikum wala sing tari. Assalamualaikum. Sok, sok. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Racun. Ngopi. Ngopi. Naon atuh? Cucungu. Ah, tuh yan kieu. Kumaha ieu teh? Eta teh ti Bandung ngahaja ka dieu eta teh. Oh, tingali urang asupkeun kana TV.